we anu kumanya si Juber teh nu alhamdulillah aya 2000 mah. Itu kamera beneran itu sih kamera. Bayar
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا وأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما وإلى ثمود أخاهم صالحا وثمود أخاهم صالحا أخاهم صالحا أخاهم صالحا وإلى ثمود أخاهم صالحا وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم أعوذ بالله من الشيطان معه برحمة منا وقطعنا
kadzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Wa ila samud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum ayah hadhihi naqatullahi lakum ayatan fadaruha ta'kul. Karena panuntungan jalma-jalma Ayo kauman ladina kaum jama-jama kadzabu an ngabohongkeun ieu ladina bi ayatina kana pirang-pirang ciri kakawasaan kami. ay istaksolnahum mengatkeun kami kaladina Wa ma kanu jeung teu bukti ieu ladina eta mukminina tetep ti jalma anu iman sadaya. Anpun ari ieu lapan eta atap ala kadzabu Wa ana lapan kadzabu kok wa ila samuda sareng ngutus kami ka kaum Samud arsalna ngutus kami bitarki sorfi lapan Samud kalawan ninggalkeun tanwin jadi termasuk wa munsharif muradan bari maksud bi utang teh al qabilata ka qabilah jadi kaum Samud qabilah Samud kita elat wa munsharifna alamiah babarengan jeung naon azan akhahum kadulurna ieu Samud solihan tegesna Nabi Soleh. Qala ngadauh Nabi Soleh, ya qaumi he kaum kaula ubudu kudu ibadah aranjeun Allah ka Allah malakum henteu eta tetep pikeun al-mudhafu li akhir mutakallim wa amuna dan soha iyudhafiya apa tuh? Nah tutup ya wa amuna dan soha iyudhafiya li abdi abda jadi macana menang ya qaumi ya qaumi ya qauma ya qauma ya qaumiyah menang 5 jalan mun geus ngaji alfiah mah kecuali mun acak malakum min ilahin mana beta mana beta malakum min ilahin
lahir. Malakum mimma farin, betna. Di nama munada, di nama munada. Ayo. Ngopa munada melibatkan kumin. Baru bi dorfin au bi harfisya mustakmalun wal huquq fi kas akor. Nah, ya. Atau dinabab harap jar termasuk minna min zaidah. Min zaidah harap jar. Mana bet harap zaidah? Min zaidah. Bet min teh bain wa bayin wa tadi fil amkinah Ini wa kota ta'til libat azminah. Terus kan itu nah. Wajib tapi napin kesini kama libagin min mafa. Mereka maka wasidan pinapin wasibi fajar. Terus nakirotan kamali bagin min mafar mali farin. Teu aya pikeun jalma nutup bener min mafarin ada tempat kabur. Jadi jangan jalma nutup waras eueuh tempat kabur. Sebab kabur ka ditu sedap, ka dieu sedap. Kan dia galau, kan itu galau. Sugan teh ini teh rek cager kegalauan teh. Malah ku ini kalah semakin. Dah Alfiah sudah membicarakan malibagin min mafarin. Teu aya tempat kabur untuk berlari tina katebeneran. Mun urang dia teu bener teu lupa. Lila teh. Ka mana ya? Balik deui. Hah? Duit beak. Ini bapak lumpang. Ini bawa kendaraan. Aing hanya kalah kabur. Jadi kabur lain kalah. Bukan sesuatu yang membereskan permasalahan, malah bikin masalah lagi. Jadi Mas Bulog. Masalah buat lo. Marukan ku ini teh cager mending cicing amun tergalau mending cicing maca Al-Qur'an ulah kalah init-initan kalau beki komo teh jabat capek pesa lopo luar lihat batur asa nempokeun aya nu seuri asa saring-saringkeun aya nu nanya teh asa nyentakan asa dicarekan malibalin min mafarin. Jadi mending kene ngecentong. Jampena sakitu nah. Mun urang keur galau cicing. Geus cicing sing loba maca Al-Qur'an, loba zikrullah, yakin wa dawaqul qalbi khamsatun di antarana fatilawatun. Maca Al-Qur'an eta tama galau. Jangan malah justru kesana kemari. Sebab kita cek Alfiah malibagin min mafarin. Eta teh patahan kan. Jangan santai nu ngaji Alfiah ulah sok salatak sono, salatak sini. Jadi tungtungan kalah beki kacau beliau.
cicing ning caricing dari santri cetak sugan teh selesai masalah malah kalah lebih banyak masalah sing turut karena resep ti Syekh Abdullah Ibnu Ruslan wadawakul qalbi wa khamsatun eta cicing ini tante mali bagian min mafarin malakum min ilahi nampak tante wazina fi nabin wasifi fajar nakirotan kamali bagin min mafar min atau min zaidah. Jadi di mana yang min ticing sabada nafi maka eta minna min zaidah malakum min ilahin. Nah ya apa namanya? Gueruhu nata kita eta. Nah gueruhu pan eta min ilahin gueru. Tadi lo katakan anu. Tarkibnya naon gueru? Masuk market? Hah? Ayah gueru? Eta teh jadi naon? Tina lapat mahalna lapat sabab ilahin teh nyicingan dina mahal rofa dah jadi mubtada muakhar. Bagaimana? Ada putri? Ada putri? Adakah tarkiban di hatimu? Jika nak tarkiban. Jadi gue ruhut teh tina mahalna lapat. Bisakah dibaca gue ri? Mana betna? Mana betna? Berpogo. Pada biasa. Qad ja'akum bayyinatun mu'jizatun mir rabbikum. Kan bahasa sing apal, ulah podei nanti kapai. Yang mana buat podei poda tuh peak. Nah, nges ulah podei. Terus ala sidki karena benerna kaula. Lanjut. Hadihi ari ieu bayinah naqatullahi eta onta Allah lakum pikeun aranjeun ayatan barina jadi ciri. Harun ari lapan ayat eta jadi hal amiluha anu ari amilna hal makna isyarati eta makna isyarat. Hadhihi naqatullahi lakum ayatan wa kanu jeung bukti ieu kaum Samud sa'aluhu eta naroskeun kaum Samud ka Nabi Saleh ayyukhrijaha lahum min sakhratin ayyanuha kana yen ngaluarkeun Saleh kana nako lahum pikeun kaum min sakhratin tina batu gede
ayyanuhan nantukeun ieu kaum kana sokro. Padaruha maka kudu ninggalkeun aranjeun kana ieu aya Nako kana ieu nako. Takul kudu ngadahar anjeun fi ardillahi di bumi Allah, wala tamassuha sareng ulah ngeunakeun anjeun kana ieu ardi bisuin kalawan goreng. kana nako kana ardi. Sama suha mana? Kana nako. Bi akorin outdoorbin kunenggel Supaya kudakum tuluikeuna ka aranjeun naon adabun alimun siksaan anu maka pakna supaya kudakum maka keuna ka aranjeun naon adabun siksaan alimun anu nyeri. baca padaruha maka kudu ninggalkeun anjeun kana nako takul sina barang dahar ieu nako gitu fi masuha bisuin kana nako ieu kan ngobrolkeun tentang nako takul lain anjeun kana nako. فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. Sampai ayat 72 masih mengisahkan tentang
Nabi Hud beserta kaumnya yaitu kaum Ad. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Di satu tempat yang dinamakan Iram dzatil imad, di sana ada sekelompok kabilah yang disebut dengan kaum Ad, di mana lam yukhlaq mithluha fil bilad. Sekelompok kabilah tersebut yang belum pernah, sehingga dalam ayat yang kemarin dibacakan adalah wazadahum fil khalqi basta. Main bahwa dari kere kamari. Kaum Ad itu wazadahum fil khalqi basta. Kaum Ad itu adalah sekelompok ganti setelah kaum Nabi Nuh. Di mana kaum Nabi Nuh habis, tinggal orang yang beriman kepada Nabi Nuh, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dak kitu ari jukut mah geus diimutkeun ge jadi bae. Jadi deui melak pare jadi jukut, melak jukut mah terjadi pare. Melak itu melak ieu jukut mah pasti aya bae. Geus dibabat, geus dirambet, geus dilandak, geus mah jukut mah aya bae. Nah, jadi orang-orang yang tidak iman itu laksana cukup. Jalma-jalma nu bangor mah kos cukup gitu. Di kumaha-kumaha ge aya bae. Jadi deui. Padahal di belakang teh pare. Nah, cukup. Padahal mah geus dibabat. Geus dilayak, geus dipacul, geus di kumaha-kumaha. Dasar jokun. Bapak jadi kudu siap parah kudu siap. Tidak meja ini. Jangan jemput, habok. Biar tidak tumbuh sumur, menjamur bagaikan jadi habis dikikis habis, tapi lagi beak perasaan majukut teh galong nangges dibabat, di tengah nangges dilanak, terus diramet, malah disemprot, make supaya jukut parah. Komo lamun teu disemprot, teu diramet, teu dibabat. Ya Allah. Cukup. Aya wae. Yes. Tinggal pare ungkul, caina alus, pare jadi. Atuh waleh eta malah wong mengesan. Jadi gede digigir. Astagfirullah.
Nah, ame pegaweun. Lamun teh kitu mah tuh pegaweun atuh. Nah, aja ku Allah cuput tumbuh subur. Supaya digarawe. Jangan lengah. Karena ya begitulah. Jeung babari teh janjina teh. Babari teh namanya Allah. Emlak parek meni hese. Nah, ada jukut hese. Melak bager mah hese, melak getol mah hese, tapi ari ngedul ya Allah. Kabanguran yang kangedulan mah Gusti mudah tumbuhnya. Teh kalau lengah tumbuh lagi. Ya, itulah. Teh kitu mah mau gawe atuh. Mata kudu siap parah. Kudu siap lalana. Make paku teh lalana. Gas. Kudu gitu. Jadi meja teh kudu mah siap. Jangan malaweung gas roh. Ayang ngegol hatok. Jawab hese keluar parek hese. Nancepkeun ilmu jurumiyah hese, ilmu kailani hese, lantaran di sisi tinggi loba jukut yang tumbuh sembuh. Jadi nu ngawurupna kudu siap mawa parah. Mau panyemprotan. Soalnya semuasan semprot. Tapi tekok melek. Tekok malau. Kecolongan lagi. Jadi lomong ke sakedeun. Jadi kudu leukeun ngalomokan. Ulah lain mau parang. Ngomong teh mau parang. Jemput teh gitu hablok. Begitu juga di zaman Nabi Nuh itu sudah habis. Sebab Nabi Nuh Rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, jangan biarkan mereka menghirup udara segar. Habisi mereka. Eta Nabi Nuh kan jauh-jauh pusing mana. Pusing kan. Geus dirama. Dilana. Aduh, tidak. Gusti. Walaran Gusti Allah. Wala tukhatibni fil ladina tugas. Anjeun pusing-pusing. Innahum mughraqun. Dalam beak nih. Geus beak teh aya deui. Padahal tinggal mu'min nu iman ke Allah, iman ke Nabi Nuh. Nabi Nuh terbatas waktu beliau meninggal. Orang yang iman kepada Nabi Nuh juga pula keturunan inilah keturunan dari sana. Ternyata ya ada yang mengikuti iman seperti orang tuanya dan banyak juga rumput dari pinggir sana yang tumbuh subur. Akhirnya mengutus lagi Rasulnya, pengganti Nabi Nuh adalah Nabi Hud. Kaumnya disebut kaum Ad, di mana kaum Ad alladzi lam yukhlaq mithluha fil bilad, belum pernah ada. Postur tubuhnya yang begitu, wah, kekuatannya, kegagahannya, bahkan juga kemampuan sudah begitu mulai bisa membangun keserta mewah. Kan ieu kenangan
Tapi ternyata diajak ku Nabi Hud lina'budallah wahda, malah kalah ngaguyonkeun kan ngajak. Qalu ajitana lina'budallah wahda. Oh, engkau wahai Hud datang kemari untuk mengajak beribadah kepada Allah, hanya kepada Allah. Sementara wa nadharu ma kanu ya'budu abauna. Kami ini harus meninggalkan apa yang biasa dilaksanakan oleh orang tua kami. Menyembah berhala. Nggak, saya nama uing make heulaanan kuninggalkeun tapak lacak kolotna. Faktina bima ta'iduna in kunta minas shadiqin. Sok datang ke aing nyaho kaum antah nantangna seperti itu. Kena manehna jang mude boga kemampuan, boga kekuatan, boga kegagahan. Rek ngalawan adab di Allah. Waduh, mentang-mentang. Kumaha pada akhirnya? Pada akhirnya ternyata datang azab Allah berbentuk angin, artinya yang makhluk yang tidak kelihatan tapi terasa. Angin itu tidak tembok kan terasa. Nusa kitu gahna lamun geus datang azab di Allah mah eueuh nanaonan teh teh. Kenapa disampaikan Allah kepada Nabi Muhammad tentang kisah-kisah para anbiya itu untuk menjadi pegangan wa dzikra lil mu'minin. Dalam ayat lain Allah berfirman wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Kisah-kisah itu satu bermanfaatnya ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Yang kedua waja'aka fi hadil haq. Yang ketiga wa mau'idatan. Yang keempat wa dzikra lil mu'minin. Berapa ayat kisah-kisah kaum-kaum terdahulu sebelum Nabi Muhammad itu ada berapa kemanfaatan? Sebab ya hiji man muthabbitu bihi fuadaka. Yang kedua waja'aka fi hadil haq. Yang ketiga wa mau'idatan. Yang keempat wa dzikra. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bi fuadak wa ja'aka fi hadhil haq wa mau'idatan wa dzikra lil mu'minin. Hikmah di balik kisah adalah ada 4 hikmah. Hiji manusia itu adakah supaya hati anjeun tentrem, semangat terus. Itu. Kenapa? Ternyata yang mendapat tantangan bukan hanya rasul-rasul terdahulu. Wah, tantangannya luar biasa. Kan orang ya, lamun orang mami kateungeuna mami hal-hal tantangan. Ya wajar anjeun masa kitu komo urang euy kamari kira-kira oh kitu nya. Sugan teu ingan urang ngumpul. Contoh nu gering ripuh ti imah datang ke rumah sakit minimal sanajan awak can cager. Naon sababna? Ternyata datang ke rumah sakit nu panyakit itu teh batur mah komo leuwih. Di imah gering-geringna. Datang ke rumah sakit ngampar tan gering alapatan begitu. Minimal cek hatena. Ih, sudah teh urang ngungkul. Batur mah komo. Minimal hate kaubaran. Rarasaan mah di imah mah asa urang pangsangsara teh. Masa ku sangsara mah kudu ngariungna jeung nu sangsara. Ame kaubaran.
hari gitu mah loba bapak minimal cager hati ya mah sangsara gaul jeung anbong kan atuh liwa kawan agar ada yang sangsara deui komunitas sangsara bikin komunitas khusus ame kaubaran ate minimal nomor kahiji manusia itu wa mau'idu wa dzikra lil mu'minin. Oke, banyak hikmah-hikmah di balik kisah itu untuk jadi catatan. Ternyata kaum Ad di mana Allah sampaikan lam yukhlaq mithluha fil bilad, belum pernah ada sekelompok kehebatan seperti kaum Ad. Tapi hari ngalawan mah ka Gusti Allah, ngalawan mah ka Rasul Allah, kudu teu ka deuleu ge elek. Lamun Allah geus nurunkeun azabna boro-boro kudu ka deuleu, kudu teu ka deuleu ge elek. Elekna ku angin topan habis tak kaum Ad. Tapi nu iman ka Allah, nu iman ka Nabi Hud, فَأَنْجَيْنَاهُ وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا. Nabi Hud an ditugas ku Allah ngadugikeun uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Apa yang beliau sampaikan adalah risalah-risalah dari Allah. Beliau ditugas oleh Allah untuk menasehati, mere papata, mere solusi. Mana nukudu, mana nukulah. Merupakan rambu-rambu jalan. Di jalan aya kitu oh eta teh mengkol. Terus kitu oh berarti jaga mengkol jaga nanjak. Itu kan rambu-rambu. Bagi supir hati-hati melihat di pinggir jalan ada isyarat seperti itu. Ulah mentang-mentang mobil-mobil aing supirna aing kumaha aing we. Aing mohon rambu-rambu. Sanajan aya kitu-kitu aing kompong terus. Nyungsep. Makanya lihat kiri kanan, tengok kiri, tengok kanan. Lamun aya stop, eureun heula. Ulah mentang-mentang. Tidak bisa di jalan kita mentang-mentang. Mentang-mentang jagoan, mentang-mentang itu dan ini. Tidak bisa. Seperti halnya kehidupan di dunia ini tidak bisa. Kumaha aing. Sangeunahna, kumaha ngeunahna cek urang, tidak bisa. Lihat kiri, lihat kanan. Mobil masih bisa ngelehkeun sepeda, tapi mobil manakala berhadapan jeung kareta api mah teu bisa. Wayahna kareta nueuna cek kareta halit aing lewat. Masih mobil sakumaha mewahna teu bisa. Teu bisa mentang-mentang. Kareta pun demikian. Anggar hari aing banjir mah terjebak teu bisa. Sugan haling banjir aing lewat. Teu bisa. Kareta sakumaha cepetna kareta. Tetap aya dari halangan. Ya itulah. Eta teh kareta teh cacak corona, kombola menang. Tapi orang-orang yang mengikuti dan beriman kepada Allah
mengikuti ajakan Nabi Hud di waktu di saat-saat ada badai topan yang melanda di daerah di kaum Ad tersebut. Fa'anjaynahu walladzina ma'ahu. Allah sampaikan kepada Nabi Muhammad, Hud beserta umat yang iman kepadanya kami selamatkan. Jadi yang selamat mah Allah. Gening kaum Ad habis. Ternyata orang yang beriman kepada Allah, kepada Nabi Hud diselamatkan Allah. Bi rahmatin minna. Pedah aya rahmat Allah hanya di Allah. Wa qadna dabiral ladzina kadzdzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin. Qadna di sana adalah alladzina kadzdzabu bi ayatina kabeh habis kabeh. Tuh kaum-kaum Nabi terdahulu mah gitu ngaran-ngaran diajak kurasuna teu daek iman, pada akhirna aya siksaan anu menimpa umat meakeun kabeh. Umat Kanjeng Nabi Muhammad di antara perbedaan umat Kanjeng Nabi Muhammad dengan nabi-nabi yang lain seperti itu. Kaum Nabi Nuh dihabisi oleh banjir. Kaum Ad habis dengan angin topan. Wa qata'na dabiral ladzina zalamu. Wa qata'na dabiral ladzina kadzdzabu bi ayatina, maksudnya habis semuanya. Tidak ada yang bisa satupun. Ma abqaina ahadan minal ladzina la yu'minun. Eta teh kaum Ad teh kaum yang berada di Yaman. Yaman antara Iman jeung Hadramaut. Ari Hadramaut teh ibu kota Yaman. Di sana ada tempat peribadatan asnam. Asnam teh ayat tilu asnam yang terbesar yang biasa disembah-sembah oleh kaum Ad tersebut, berada di pertengahan antara Hadramaut dengan Aman. Di negeri Yaman ada 3 berhala. Yang satu namanya Somuda, yang kedua Sodda, yang ketiga Haba'a. Maka Allah mutus Nabi Hud dari kelompok mereka, tapi akhirnya fakadzabuhu, sama seperti halnya Nabi Nuh, pengikut Nabi Hud tidak begitu banyak. Justru kebanyakan orang-orang Yaman pada saat itu mereka orang yang tidak iman. Makanya dalam ayat sebelum ayat ini kemarin dibacakan, atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum wa aba'ukum. Asma teh nama-nama berhala yang 3 tadi. Itu berhala. Kalau berhala eta kawas di zaman jahiliyah yang ditokohkannya adalah Lata jeung Uzza. Di bawah itu banyak lagi bawahan Lata jeung Uzza. Luka naon ngaran-ngaranana rupa-rupa ngaran.
Maka disebutnya asma'an sammaitumuha, nama-nama yang kalian sebut-sebut itu adalah semuanya ma nazzalallahu biha min sultan au alsanana bikin diibadahan disembah-sembah. Nya akhirna kena siksa ngan Nabi Hud jeung alladzina ma'hu diselamatkeun ku Allah, alladzina katabana qata'na dabira, semuanya habis. Tak itu. Jadi nu teu iman teh baheula mah kitu. Iman, beak, iman, beak. Jadi siksa sementara di dunia teh didatangkan. Hanya tinggal orang yang beriman. Tapi keistimewaan Nabi Muhammad nu teu iman seperti itu. Nu ngalawan seperti itu. Namun di zaman Nabi Musa hari anu diagungkeun teh poe Sabtu. Nu mantap poe Sabtu larangan teh teu meunang ngalaw. Sementara dina poe Sabtu teh dina tempat mancing jeung ngalaw teh ngadak-adak loba. Lamun umat Kanjeng Nabi nu teu meunang teh poe Jumat. Ya ayyuhalladzina amanu nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Jadi kunaon poe Jumat teh aleureun. Ulah kalah nyen pagawean nu matak poho ka Allah. Ngan untung teu gawas kaum Nabi Musa, kaum Nabi Musa. Tapi melanggar akhirnya habis juga. Bahkan eta mah kunu kiratan. Jari monyet. Tapi bukan berarti monyet dari manusia. Hanya pada saat itu anu ngalawan ka Nabi Musa jari monyet. Coba kumaha lamun orang poe Jumatnya kegiatan saja bisi. Hubungan teu. Mun jadi ngorono. Itulah tentang kisah sekilas kaum Samud, kaum Ad yang diutus, kaum Ad yang rasulnya adalah Nabi Hud. Setelah itu yaitu kaum Ad, ada yang disebut kaum Samud, di mana rasulnya adalah Nabi Soleh. Jadi itu berurutan menurut sebagian sejarah itu masih keturunan Nabi Nuh. Nabi Nuh diganti oleh Nabi Hud, Nabi Hud diganti oleh Nabi Soleh. Kalau kaum Nabi Soleh namanya Samud. Sama ajakannya seperti Nabi Hud. Wa ila Samud akhahum Shalihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Hei kaumku, kaum Samud, u'budullah ma lakum min ilahin ghairuh. Kalian harus bertauhid, bertuhan hanya kepada Allah, menyembah hanya kepada Allah. Malakum min ilahin ghairuh. Tidak ada Tuhan bagi kalian, hanyalah Allah. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Jadi sama. Dalam arti bertauhid, sejak Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh, terus kadena aya Nabi Syuaib, wa ila Madyan akhahum Syuaiba. Terus nabi-nabi sampai nabi terakhir sama. Beliau ditugas oleh Allah untuk mengajak supaya bertauhid kepada Allah. Uqbudullah ma lakum min ilahin ghairuh.
Ada. Jadi kita jangan salah. Nabi tapi Tuhannya ternyata tidak tauhid, tidak wahdaniyah, itu salah. Tidak ada satu rasul pun yang tidak bertauhid. Semuanya sama. Tidak ada istilah Tuhan ayah, Tuhan ibu, Tuhan anak. Tidak ada. Jadi salah. Kalau mengaku-ngaku pengikut Nabi ini, tapi ternyata tidak la ilaha illallah, itu salah. Semuanya sama. Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh, ajakannya ya kaum i'budullah, hanya mengajak beribadah kepada Allah, bertauhid kepada Allah, malakum min ilahin ghairuh. Nah iya ya. Kadang-kadang kita jangan terjebak. Pertanyaan, siapa Tuhan Kristen? Siapa Tuhan Buddha? Siapa Tuhan Hindu? Semuanya Allah. Ada yang salah jawab. Tuhan Allah itu adalah Rabbil Alamin, bukan Rabbil Muslimin. Jadi siapa Tuhan umat Islam? Allah. Siapa Tuhan? Kalau beda-beda berarti menganggap Tuhan itu banyak. Kita jangan salah. Itu jebakan-jebakan pertanyaan yang kadang-kadang terjebak, bahkan malah dijadikan pendidikan. Anak yang tidak tahu pasti jawabnya lain kan? Siapa Tuhan ini? A. Siapa Tuhan ini? B. Siapa Tuhan ini? C. Berarti Tuhan ada ABC. Jadi Tuhan itu sekalipun kita bertuhannya kepada Allah, tapi menganggap banyak ada A, B, C, D dan seterusnya, itu masih belum sah la ilaha illallah. Sebab arti la ilaha illallah, ya sudah, Tuhan seluruh alam adalah Allah. Tuhannya langit, Tuhannya bumi, Tuhannya isi langit dan bumi, Tuhannya manusia, Tuhannya hewan-hewan, Tuhannya tumbuh-tumbuhan, manusia yang beraneka corak ragam, semuanya Tuhannya hanyalah Allah. Itu jangan salah. Sing bener tahu itu. Malakum min ilahin ghairuh, bukan sekarang ini. Lain ayeuna iya lain. Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi Syuaib, Nabi yang lain sama. Nabi Musa, Nabi Isa. Itu kadang-kadang kan jawabannya seperti itu. Itu jawabannya kuat. Dibenerkan. Ngebener-beneran salah. Siapa Tuhan ini? Allah. Siapa Tuhan ini? Allah. Siapa Tuhan? Itu jawabannya ada satu. Lamun nyebutkan beda-beda berarti menganggap, punya anggapan bahwa Tuhan banyak. Hanya Allah mah hanya Tuhan umat Islam. Mana nunetelakeun Allah Tuhan umat Islam? Di Al-Qur'an, alhamdulillahi rabbil alamin. Qul a'udzu birabbin nas. Rabbin nas. Seluruh manusia Tuhannya Allah. Seluruh alam Tuhannya hanya Allah. Nah ini akidah. Awas. Santri bahasa. Jadi beda-beda pengertian. Ada orang henteu, eta mah batur. Berarti ada loba. Nu kieu teh musyrik karena menyekutukan. Berarti ada lagi Tuhan selain hanya kita tidak bertuhan ke sana. Itu salah. Paling juga hanya pengakuan mereka. Itu mah hanya aku-akuan. Ari ngaran ngaku-ngaku teh bohong teh. Mengaku bujangan lagi. Mana teh
pertanyaan. Mana jangan salah. Salah ini nyangkutnya akidah. Malakum min ilahin ghairu la ilaha illallah. Bukan baru kali ini di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi seluruh rasul. Ini yang menjadi dalil adalah surat Al-A'raf. Allah kisahkan. Itu saja. Manusabbitu fihi bu'adaka wa ja'aka fi hadil haq. Ini adalah hak. Maka Allah sampaikan. Gunana nyaritakeun kisah teh eta. Wa ja'aka fi hadil haq. Bisi kita terjebak dengan pertanyaan-pertanyaan seperti itu. Kapan budak anu kosong di bejaan? Ya, jam, neng. Anu budak kosong teh ya. Ari pangeran ieu mah ieu, ari pangeran ieu mah ieu. Oh, cek budak teh oh jadi beda berarti. Gitu. Namanya kitu baru. Nya. Nyale? Jadi agama ieu mah Tuhannya ini. Agamanya Tuhannya ini. Jadi beda-beda. Berarti kalau gitu Tuhan itu banyak. Kalau menganggap Tuhan banyak namanya musyrik. Subhanallah. Perlu syahadat. Syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Lain ngarukur yang kurang ku salareaneun. Hanya paling juga itu mah hanya pengakuan mereka yang pengakuan tersebut pengakuan yang salah. Pengakuan yang salah. Kita jangan ikut terjebak. Awas, ini apa kita? Jadi jawaban yang benar siapa Tuhan A? Allah. Tuhan B? Allah. Sampai Z juga Tuhannya Allah. Titik. Kalau jawaban tidak begitu salah jawaban tersebut. Benar syahadat. Maka Allah pisahkan. Bisi pajarkeun ngakukur Kanjeng Nabi. Ternyata ini sama Allah. Nabi Hud ditugas kepada kaum Ad. Nabi Soleh diutus kepada kaum Samud. Apa ajakannya? Malakum min ilahin ghairu. Kalau kata singkatnya sama ajakannya la ilaha illallah. Awas, kalian jangan salah lagi. Bahkan itu harus sampaikan kepada orang lain. Jangan sampai terjebak. Setelah kaum Samud diajak oleh Nabi Soleh, mereka menantang kepada Nabi Soleh. Mana tanda kebenaranmu wahai Soleh? Tuh, Nabi baheula. Lamunnya anjeun utusan pangeran anjeun, mana tandana? Mana cirina? Ari kaum Samud hiji heula nu tadi itu perlu jadi catatan bahwa rasul-rasul semuanya sama dalam arti akidah uluhiyah sama. Ajakannya, dakwahnya, risalahnya sama, mengajak beribadah hanya kepada Allah. Aturan-aturan, mana perintah, mana larangan itu sama.
Dan rasul-rasul disebutkan dalam Al-Quran minkum, seperti tadi anja'akum dzikrum mir rabbikum ala rajulin minkum, itu tentang Nabi Hud. Nabi Soleh pun itu sama. Jadi artinya Rasul yang diutus oleh Allah itu dari kabilah mereka juga, artinya dari keluarga juga. Tidak dari orang luar, apalagi tidak Allah ngutus malaikat, tidak Allah ngutus makhluk-makhluk, tapi manusia yang sama, dalam arti keturunan sama. Hanya dari keturunan tersebut ayam dipilih. Dasar turunan teh sok rupa-rupa gitu. Adi nama kieu, lanjut nama kieu, nu cikal kieu, nu bungsu kieu, tah sok aya nu dipilih ku Allah. Ti leuleungna geus beda. Utusan-utusan Allah mah nu rek diutus ku Allah mah nu jelas ti leuleungna geus beda. Kanjeng Nabi bujeng-bujeng tos lahir sekian tahun nembe gubrang lahirna geus mata geger sararea. Wa nataqat bihamlihi kullu dabbatil li quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Nataqal hajar sakol komaru. Nataqal hajar teh batu juga berbicara, hewan-hewan pun berbicara, semuanya ngadak-ngadak bisa ngobrol di al-sinatil arabiyah. Nah, mana kata kami kullu dabatil bi fisahil al-sunil arabiyah. Katangkalan hewan-hewan batu juga berbicara ku bahasa Arab anu fasih. Itu baru saja Kanjeng Nabi dalam hamilan ibunya, baru berstatus sebagai janin. Terus diarobrokeun ku tatangkalan. Bari ngarobrol teh sasatuan teh ngobrol bi fisahil al-sunil arabiyah, dengan bahasa Arab yang fasih. Memang Nabi Adam berbahasa Arab, nabi-nabi, tapi mulai bahasa Arab fasih menurut sebagian sejarah adalah mulai Nabi Ibrahim. Mulai dari Nabi Ibrahim barulah kan pernah habis. Nabi Ibrahim ditugas beserta istrinya dan putra tercinta Nabi Ismail untuk memamorkan Masjidil Haram yang sudah tidak ada apa-apanya, habis dengan banjir, yang ada tinggal kewangit, puing-puing Ka'bah itu juga hanya pondasi. Dibiwarang ku Allah milarian mana pondasi Ka'bah. Bari teu aya pembimbing. Pas aya pembimbing, aya ketua kelompok teh aya. Hanya bertiga. Jeung urang kali nagendongan. Di tanah yang tandus, yang tidak ada pohon apa-apa, dan tidak ada air pun tidak ada. Berangkat ke panas, nanaon, tiluan jeung urang kali nagendongan, cai kitu aya. Ari tos kitu nepi ka Mekah, nepi ka Haram. Nu teu aya naon teh, kiwatin aya teh kapenak aya pondasi tiras Ka'bah. Itu aya bangunan seperti aya. Kabayang. Tatangkalan teu aya. Sementara Nabi Ibrahim ditugas deui ku Allah. Tinggal duaan. Sang istrinya eta Siti Hajar berserta anak yang masih dina gendongan nya eta Nabi Ismail. Ditinggalkeun jeung suami teh ditinggalanana. Neangan cai kari tukar berangkat
mapa-mapaan antara Gunung Sofa jeung Marwah 7 balik sekitar 500 meter, berarti sekitar 3,5 kilo. Pari panas hoyong neangan sugan aya cai nu teu kabayang teh di mana aya cai ngan eta mah bulak-balik teh hiji ikhtiar da wajib ikhtiar sugan aya aya nama teu aya balik deui ka dieu sugan aya jabakeun panas tidinya cek sapali malaikat Jibril pujangjangna cek sapali murang kali margi Siti Hajar sebagai ibu di tengah panas na terik na matahari akhirnya capek kecapean murang kali digolerkeun bari nangis murang kali nangis akhirnya tina sampean nyejek kana taneuh ngaburian disebut cai Zamzam. Mulai hari ayana cai Zamzam cek sapali tina TPJ na mail. Bayangkan panas, bangunan, tatangkalan. Bari dikantunkeun Nabi Ibrahim ngadua ka Allah, Rabbana inni askantu min dzurriyyati ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Gusti David ditugas ku Gusti pikeun berangkat ka Palestina. Abdi ngantunkeun pun bojo sareng pun anak. Biwadin ghairi dzi zar'in muharram. Caketan bumi Gusti anu dimulyakeun ku Gusti nu teu aya tatangkalan teu aya cai teh naon nitip Gusti naon dititipkeun ku Nabi Ibrahim sanes dahar tapi Nabi Ibrahim nitipkeun ke Allah Rabbana liyuqimus shalah itu mudah-mudahan pun bojo pun anak sadikantun aku abdi sing yuqimus shalah. Dua Nabi Ibrahim lebih kaya di Mekah. Begitulah waktu pasti ku ayana giat sholat terkudu jadi jadian buahna aya. Tiba heula teu ayeuna teu eureun-eureun. Nu disebut cau, bonteng, kangkung, seger. Duka di mana tangkalna. Teu kawayang di sekitar nu disebut haram, nu disebut Makkah. Di mana melakna? Naon sababna? Lantaran Nabi Ibrahim lain hayang eta liuqimus shalah. Tah jadi orang kan subur mah sing ketol salat. Nah jadi di Mekah kan kejadian naon? Ai garna salat mah dalatang fa al-afidatan minan nasi tahwilih warzuqhum minas samarat. Buah-buahan araya. Ai di urang mah loba tangkal buah. Ai itu mah tangkal loba buah. Nah itu beda kan? Di urang mah lantaran karena tuh kalau sholat hanya ala sholat itu kalau ada tuh nu ada nage baru-baru nyampur ke nu ngajak nage menta eta mah naon tandana naon cirina pamenta nate nunjukkeun na kaluar kontak tina batu geus teu kira-kira Ari pangna disebut kaum Samud teh memang nganisbatkeun ka orang tuana. Ai Samud memang bin Gobil bin Iram bin Sam bin Nuh. Jadi keturunan Nuh. Memang
caricing aranjeunna teh marana teh wa kanat masakinum al-hajar. Dina batu-batu bainal hijaz wa syam ila wadil qura nepi ka lagi aya. Pamenta manehanana hayang ciri yen Nabi Soleh utusan Allah hayang bijil onta tina batu. Akhirna kalawan kudrat iradat Allah nya saur Nabi Nuh hadhihi naqadullahi lakum ayah. So, iman mah nyama anjeun kurir iman hijil onta tah ieu tandana ieu padaruha taqul fi ardillah wala tamassuha bisu'in. Tapi ieu onta kade keun antap padaruha teh antap taqul min fi ardillah keun sina barang dahar wala tamassuha bisu'in ulah disentuh. Komo jadi teugel, komo jadi kunci. Lamun jangan diganggu ieu onta. Fayakhudzakum adzabun alim. Awas bakal kena siksaan pedih. Kitu di antara tantangan yang dihadapi ku Nabi Shalih. Betapa beratnya. Maka pantas menurut Allah wa mau'idhah dina kisah adalah hikmah nu katilu aya mau'idhah aya papatah yang urang wa dzikra lil mukminin supaya orang ingat oh betapa beratnya Rasul-Rasul Allah saat ditugas oleh Allah untuk menyampaikan risalah. Tapi ayeuna lain urusan enteng mempertahankan risalah Gusti Allah. Ngan dibandingkan orang tidak seberapa. Artinya kita punya tugas untuk mempertahankan risalah di Allah. Uballighukum risalati Rabbi wa ana lakum nasihun amin. Eta nukul pegang kurang tugas orang sampaikan risalah dari Allah agar mereka tahu. Naon kudu naon pula nasihatan umat urang nasing jadi aminun jalma dapat dipercaya. Ulah jalma anggiana. Ternyata Rasul-Rasul Allah seperti itu bahkan tantanganana yang eta teh lain tantangan anu enteng. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'innahu walladzina ma'ahu birahmatin minna wa qata'na dabiral kazzabu biayatina wa qara'na dabiral ladzina kazzabu biayatina wa ma kanu mu'minin. Wa ila samud akhahum shalihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh qad
Gobir. Gabir. Irong.